Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Innal hamdalillah usolli wa usallimu ala Rasulillah Sayyidina Muhammad ibn Abdullah wa ala alihi wa sahbihi wa man tabi'a sunnatahu wa jama'atah min yaumina hadha ila yaumil qiyamah. Allahumma salli wa sallim wa barik ala sayyidina wa syafi'ina wa maulana Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Amma ba'd. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Wal 'asri innal insana lafi khusri illa alladziina aamanu wa 'amilus shalihaat wa tawassaw bil haqqi wa tawassaw bis sabr. Shadaqallahul 'azim wa shadaqa Rasulullah wa nahnu ala dzalika minasyahidin wa syakirin walhamdulillahi rabbil alamin. Al-mukarramun far'alim wal ulama, wabil khusus guru kita sekalian yang baru saja memberikan ilmu, doakan anjeunna sing sehat, sing panjang umur, tegakantun ke para alim wal ulama nu aya di tempat, baik anu hadir maupun anu teu hadir sadayana, tokoh masyarakat, aparat pemerintah, pamiaya, sesepuh ini sepuh, bapak-bapak, ibu-ibu, pemuda, pemudi, santriyin, santriat, murangkali sadayana, para jamaah tanpa terkecuali para panitia penyelenggara di acara Hampura. Anu syukur alhamdulillah malam hari ini urang biasa kempel ke tentunya atas nikmat daripada Allah Subhanahu wa Ta'ala yang beberapa bulan lain hanya di Cicangkal, di berbagai daerah temenang ngayakeun perkumpulan. Jadi syukurnya mumpung masih Sawal berjeng tema na oge halal bihalal, secara pribadi abdi mengucapkan wilujeng boboran siam minal a'idin wal faizin, hampuranya kesadayana secara pribadi abdi walaupun tidak bersalaman ke para jamaah. Abdi nyuhunkeun hampura kitu deui para jamaah ke abdi walaupun kita tidak bersalaman, abdi tos ngabukakeun pintu pangamaklum. Lagi pula kita bersalaman saling memaafkan, teu kudu nungguan Ramadan, teu kudu nungguan Sawal bae. Unggal poe mun bisa masih hampura. Hadirin para jamaah, tadi cukup sebenarnya namanya. Lumayan sakitu geus seriannya. Abdi seleresna males, apalagi memang keterkaitan negara anu ayeuna teu meunang kumpul. 3 bulan lalu abdi jadwal ceramah itu dipending kabeh ya. Bener ramai di surat, maklum abdi teh atupan lakunya. Jadi alhamdulillah selesai sangat sebenarnya ngan kamari aya nu kakobo menggoher orang di grup jomblo kabeh jelema hararaput teu laku tadi teu ngaji cenah kira abah aja siam kumaha kumaha pangresa bae cenah. Oh jadi malam minggu lah gitu ampuran seetik di abdi wal asri innal insana lafi khusrin. Abdi kerenangan arah korelasi heula, arah nyambung jeung keayaan alam jeung momentum anu aya ieu.
wal asri innal insana lafi khusri. Katanya demi waktu, innal insana lafi khusri, sakabeh manusia pasti aya dina kerugian. Ai cerita celaka jeung kerugian mah mentong moro jelema nu tara salat, nu sok salat bae sok aya rugina. Ulah cerita jelema nu teu bagug ngaji, pandai ngaji pun pasti rugi. Semua orang pasti kapanggih jeung cilaka. Jadi cerita tentang corona 14 abad lalu Allah geus mere informasi ka Kangjeng Nabi bahwa semua umat itu akan panggih jeung karugian, celaka semua. Jadi tong kudu sieun-sieun teh sebenarnya mah corona mana penyakit selingkuh kan. Bener aja. Hasil perselingkuhan flu babi jeung sar dikawinkeun hasil cloning jadi corona. Terus ayo masing satu balai rombeng nyaho. Asli. Jadi ya yang nggak usah terlalu ini ya. Orang waspada mah perlunya. Itu Pak Lurah atuh memang perlu waspada namanya ai kesieunan teh maulah. Saya pernah baca kitab dan di Ramadan kemarin tuh banyak tamu ya nanya tentang kondisi negara. Imam Ad-Dhahabi tahun 300 Hijriah itu pernah dalam kitab Bidayah wa Nihayah itu diceritakan dulu ada penyakit anu merambak dari kota Mesir sampai Cordoba, dari Mesir sampai Cordoba Spanyol. Dak saya nyaho teh ke Spanyol dekat Real Madrid begitu ada kereta api. Itu selama 2 tahun. Ya beda ngaji nanya, mesti bisa boporowokan. Ayeuna geus kieu atuh resep dengekeun, henteu bae atuh uwi, mam jeung kecap auk-auk. Jadi teu kudu pusing. Anda suka ya Anda dengarkan, tidak suka pun ya enggak apa-apa. Teu kudu maksa ka jelema, maksa sih ngaji ditunggulan jelema jiwa. Kita ini bukan hewan. Bukan. Orang mah manusia mah kudu bener-bener jeung narurina. Ibu pakai kerudung, bapak pakai peci, pakai sarung, ini nggak ada yang paksa. Leres kan tuh. Ibu pakai kerudung aya nu maksa kan tuh. Itu luar biasa. Itulah bener-bener agama. Agama itu angin segar dan nggak memaksa, dan nggak pernah menyiksa. Lain angin putih beliung yang ketika datang merubah suasana, hancur semua acak-acakan, jelema ibadah asa dipaksa, kerdaik nage asa digebugan. Lain gitu. Terima Islam itu dengan hati anu penuh lapang, enak, seger. Ahli zikir, ahli ngaji mah ceria banget lagi teh cara kieu ya. Ieu mah mending ngalipat 9. Aduh, pusing yang menempona ge paralu. Iya. Imam Az-Zahabi meriwayatkan 2 tahun penyakit tersebut mirip corona kalau sekarang. Ternyata Pak, kayak orang cerita ya, ente percaya sebodoh, ente baca sebodoh amat. Penyakit itu sebelum masuk ke satu negeri dia lapor dulu ke wali. Lapor dulu ke wali. Lapor, wali, naon penyakit? Arek izin asup kana hiji nagara. Cek wali, baralila 2 tahun aya korban kan itu penyakit asup ke hiji lembur mah korban pasti aya. Sabaraha korbanna? Tepati loba 10.000 orang. Penyakit masuk ke satu daerah 10.000 jiwa meninggal selama 2 tahun. Eta penyakit asup aja ieu mah asli dina kita bayar. Aya bacaan aya. Asup ke hiji daerah, ke hiji negeri selama 2 tahun. Ternyata yang meninggal bukan 10.000 tapi 50.000. Nu paeh 50.000 orang jengker kabeh. Oh para rahe. Benang 2 tahun eta si penyakit datang deui ka wali. Cek wali geus 2 tahun atos. Alhamdulillah tugas di pangeran selesai. Kecek wali helanan aing yang maca data orang mati itu bukan 10.000 sesuai janjimu datang masuk ke satu negara 10.000 orang meninggal, tapi kenyataan dalam data kematian ia aya 50.000 nu pae. Ieu kumaha kira-kira pertanggungjawaban? Cek penyakit demi wali sumpah be abdi mah cenah swear. Nu pae ku abdi mah 10.000. Ai eta cenah nu anu 40.000 leuwih, nu 40.000 leuwih mah ku lebay paena. Ku kasienan mantakna ulah lebay-lebay teuing. Salaman di jauh-jauh
nu bersih lumpat. Ih si koplok paling kakak nu bersih biasa deh. Saya sering bahas tuh ke jamaah di Krugo pilihnya mun ari ngeuteun keneh mah. Yang berbahaya itu bukan corona, congorna. Eta nu bahayana mah. Asli. Kalau saja najis mugolagoh anu timbulkeun ku kilap anjing ngaletak hiji jalma tanah cai bisa gosaletin ihdahuna biturab salah satunya pakai tanah 7 kali kumbahan suci jelema diletak ku anjing sanajan najis mugolagoh tapi jelema lamun geus terlukai perasaan aku sebab letak jelema puluhan tahun moal leungit nyeri hatena tengetkeun. Ayo sia ngajedog congorna nu bahaya mah geus urang mah ina mengaji hikmahna we heula dan nu mahal di hikmah ngaji hikmah teh lain nyinan wapak kitu lain emang ngaji hikmah nyian wapak lain hikmah itu sebuah kejadian sang positif di balik sebuah peristiwa itu hikmah namanya dor teh aya corona nu Jumatan diparekeun libur Jumat atau kahayangan ngedul mah. Heuh nama cenah teu meunang salat Jumat. Adena ieu mah taala. Koplok. Orang banyak datang ke pesantren teh nanya, "Gimana ini salat Jumat?" Lah, salat Jumat ieu teh kudu rajin teh, saminggu sakali ge cukup. Iya. Ditutup ya ini mau ambil lagi mana bisa jadi iya selama ini orang sholat Jumat khutbahna ngacamplung kalewat kemana-mana rukun jeung syaratna geus teu dipararake cek Gusti Allah teh ceug sia salatna oge ayeuna mah belajar geus bener itu kira-kira beres ieu mah khotbah antem di masjid ngomong-ngomongkeun jelema ngadu-ngadukeun masa nganaonan eta pantes tempat-tempat ibadah ditutup wong dulunya dipakai ibadah harusnya ternyata lain dipakai ibadah dipakai ngadu-ngadukeun manusia. Saya ini ngaji hikmah yang penting. Awas kembali dari ya innal insana lafi khusr. Kita semua akan penuh dengan kerugian. Gajlang waktunya ini 11:30. Hanya ada 3 tanda. Manusia nu moal tanggi jeung rugi teh cengan 3 cirina. Miliki salah satunya. Moga-moga berkah daripada pengajian malam hari ini ngaranna macna ieu tabligh akbar sugan-sugan nu barlik di pengajian ieu jadi jalma anu boga 3 ciri tadi amin. Inilah pengajian anu bener dia pengajian anu bener mah di mana Anda dari rumah datang mawa kapusing asup ke pengajian Anda keluar jadi jalma anu ku Allah dileugikeun kapusingna amin. Lamun di imah urang terbuka penyakit datang ke pengajian Anda pulang dari pengajian Anda Allah kasih kesembuhan dari penyakit tersebut. Lamun ente di imah bodoh datang ke pengajian balik jadi pinter eta pengajian anu bagus di imah teu bener balik ngaji jadi bener eta pengajian anu bagus imah ngabalik pengajian di imah mah bener ai balik di pengajian kunaon jadi garala ngaji naon sia dah ih paralun ngaji ngomong manya ngaji kitu balik ngaji antem jadi egois pang surgana ih paralun terus ngebuka orang dalam terus ya terus ngapling gitu di lain gitu pula itu pengajian yang benar ente di imah boba pas Allah loba ujian rumah tangga jeung sajabana balik ngaji jadi Allah kasih kemudahan eta ayeuna mah ngaco sih di segala pendidikan sampai ke Januari cenah diliburkeun bener tante laju ujian cenah dibawa ka imah ku barudak geus mah di imah aing loba ujian ditambah deui ku ujian barudak aduh kacau rame aja nanti ya Allah ya mudah-mudahan ya 3 tanda 1 illal ladzina amanu moal panggih jeung rugi moal cilaka moal sangsara lamun aya amanu aya iman eta si iman teh ya Allahu akbar ayeuna keur diuji ku Allah abi sampai buat status di pertengahan Ramadan kalau nggak salah anak-anak tulis juga statusnya gitu akhir-akhir ini kita diuji 3 1 diuji iman ku Allah iman pan jelema ayeuna komonya iman ngomong pas heueuh aduh si koplok anu kadua diuji imun
imunitas daya tahan tubuh kudu diuji keur diuji ku Gusti Allah ayeuna. Budak ngarora mesinnya ge eta ngorak keneh tetep we ente kudu nyerah kana fisik kana awak. Asalna libeukeun ayeuna mikeun upaya loba budak ngarora karena pola hidupnya udah nggak jelas. Ente kudu nyerah kana awak sorangan. Iman kudu dirawat, imun kudu dijaga. Penting. Lah, jika gopilin ora keneh, bae geus setengah kolot karek diisi koplo. Maot batuk kitu. La ta'man min sabin fakam min sabin qad sabaqa alaihi al-maut wa saykhun baqi. Anda anak muda jangan terlalu merasa aman. Fakam min sabin qad sabaqa alaihi al-maut wa saykhul baqi. Banyak anak muda podar ti heula ai kolot araya keneh. Loba. Mending ngonah teh bae cenah setengah kolot. Geus segala kurang pati dae karek cenah jikir itu. Enggak saya nomor ramekeun nya. Iku gopil nanti udah dimulai tuh. Udah ya. Ramekeun jikir. Sing ngalecek daek-daek jikir heula ana. Itu Abuya di Banten ngomong kieu dak cenah atuh teu daek ngaji daek-daek muji cenah kitu. Ieu mah muji tilok, ngaji tara daek ih polah naon sama di belum seuneu. Cekolot mun belum seuneu. Atuh kudaek eta hiji iman keur diuji. Imunitas tubuh manusia pun sedang diuji ayeuna. Mantak sing jaga kesehatan. Ya. Ulah diturutan kiai yang diturutan teraes. Nu pagawean teu gablek, wirid henteu, molor henteu, ka bawah teu boga, ngarokok eureun. Sia dicatat naon ku malaikat. Mending ngabingungkeun. Aya ge jelema teu hees ngawirid, ibadah, ngaji ieu mah sare henteu, ngarokok teu gablek, ngopi tara, kabogoh teu boga. Cek malaikat aing mah bingung nyatet sia nya teu tahu. Sing jelas. Hiji iman, dua imun, nu katilu diuji ilmu ku Allah. Ilmu keur diuji, iman, imun, ilmu keur diuji. Ngabuadeg kiai-kiai nu gararang di ayeuna. Pedah teu ngarti hukum. Wah, Mekah ditutup teu meunang boga haji. 40 kali Mekah mesti tutup sabameh di ayeuna. Tahun 300 Hijriah Syiah Koromito menguasai Al-Haram. 22 tahun umat muslim tidak ada yang tawaf haji atau umroh. Lain kakarak ayeuna oncom. Ngaji mangkana sing ecreug, ngebingung sih jadi ustad bugara rampang jasa ngaji tara. Maca hadis salah tolabul ilmi faridotun ala kulli syai'in qadir. Di mana dong? Ngaji sih ecreug ngaji aya kabeh ku ngaji mah. Makana ngaji ara rembung sih aing bingung ka ibu-ibu ge. Mun tos tabligh akbar aya dakwah ditanya, nu teu hadir nanya ka nu hadir eta cenah kumaha cenah ceuk keur peuting kiai na rame. Aing nya aing bingung ieu kiai rame tos kumaha. Nu dikuncir tilu maksudna. Imam ditanya kiai rame ngaji. Iman kudu dijaga, imun kudu dirawat, ilmu kudu digali. Bagus jelema hasrat keagamaannya sedang tinggi hari ini, hasrat agama akur naik-naik. Tapi benar juga dalam beragama itu juga harus cerdas, juga penting. Imai kalau agama kermuju semangat nah ai kapinteran kurang cerdas. Pas jelema nu kakarak bisa mawa motor tangkal cau ditabrak tiang listrik naon digadil. Atuh kakarak kan di mana-mana gitu kakarak masuk operating. Anu kakarak mah mualaf eta sok pangkiaina biasanya. Ini perlu digali deui nya. Perlu awas ini lewat halal bihalal, leungitkeun dendam, leungitkeun ujub, takabur, hasud, kasasama leungitkeun ini kudu sarua jeung ngaranna ongkong ngaran halal bihalal aya ka jelema giru keneh. Sudah hilangkan semua. Geus capek urang. Diadu-adukeun ti bahan baheula ceu. Gusti contohkan deh kolot-kolot urang baheula ini contoh eta. Kalau saya harus bilang ini halal bihalal tuh dulunya enggak ada. Zaman Nabi tuh enggak ada halal bihalal. Oh cenah piraku zaman awas ayo menikah reukeun. Memang aya ti dituna cenah sok aya nanya kitu banyak. Kamari aing tas di ditu jawab gitu. Sok aya nanyakeun kitu nya. Emang aya cenah ti dituna jawab aing kamari tas di ditu gitu geus. Iya. Ini keanehan.
hasrat agamanya anak jelema keur tinggi-tinggi dan itu bagus. Saya berikan apresiasi. Orang sekarang kan banyaknya parawan bujang nu bahasana cenah hijrah teh bagus, akhi ukhti teh akhi ukhti. Sok aya kan gitu, ya bagus. Nu gering sapa kalloh. Ya keren, tapi saya sarankan wong ilmunya juga perlu digali. Ngerti itu? Orang benar itu harus, cerdas juga penting. Supaya bisa ngabedakeun mana ieu produk nu cocok jeung urang cicangkal, mana produk nu teu cocok jeung orang cicangkal. Gitu. Kartosnya. Nah, terus ulah sok ilu kana trending topik. Ilmu tren dan puguh cocok jeung urang mah. Can puguh. Abdi mah sok sering nyarankeun ka jamaah paman. Normal bae jadi jelema deui. Ulah sok nu macem-macem. Nu aneh-aneh ini halal bihalal ya kembalinya temananya gitu cowoknya halal bihalal ha atau lain haram biharam. Kalau temanya halal bihalal berarti kan orang saling menghalalkan satu sama lain, artinya ya leungitkeun dendam, leungitkeun naonnya iri dengki kasasama itu ya hilangkan. Dan itu ngaji yang bener teh ngaji mah nu eta nu bener mah gaya ngaji rukun sujud rukun salat mah deung majelis taklim dia haji leres kan tuh. Nah, benernya kaitan nu paling inti nama ya iya. Dasar dalamnya, kartosnya. Jadi hiji amanu. Nu kadua amilus sholihat. Iman saja orang tidak cukup. Tetap kudu boga amal soleh. Kudu aya. Karena abi khawatir ya kanu ngaroranya nu pemudana pemudina. Cobalah ulah keur momen kieu ngumpul ngaji. Sing rajin. Tuh kamanggungan kapungkur kota ilmu lembur ilmu eta ngaraji deui tak kakendu di dia ayat ke ayat ngaraji deui ngaraji. Abdi mah setuju kana nu kitu nya gitu. Dan abdi geus sering ngomong tah mun aya acara geus teu kudu manggil aing deh. Mangga ma anda jawa salama itu doakeun sing salamat kiai. Kiai mah mun bisa mah nu arek maot mah mending nu bodoh we heula deh. Nu okem nu preman teu heula we pae mah. Maksudna mumpung aya kiai kan mandikeun beureunya nyolatan mungkus mait pan meureun kudu ngarti ilmuna. Ayeuna kiaina paraeh kabeh nu hirup nu bodoh kabeh. Kabayang teu lamun aya jelema paeh ikam sama teu ngarti ilmu. Dak apa ieu urang diseping wae cenah. Mah eta maksudna. Laju dibungkusna ieu kudu kos lontong. Eta pan kabayang kurangnya seandainya orang bodoh semua yang hidup dan orang alim sudah tidak ada, Allah karim, hancur agama. Hancur. Mangkana doakeun kiai sing panjang umurnya. Gitu. Heuh kiai sing panjang umur geus kitu. Ustazah sing panjang umur ngararaji sing manfaat ilmuna eta. Abdi geus teu bisa deh ngaji cara baheula mah dari baheula mah ngaji aya nama geus kieu we ngajina nya. Kitu kin doa. Atuh capek cara baheula mah kendangnya. Ai baheula mah atuh sarua abdi energi keur kasep-kasepna. Atuh aya naon dah beuki kasep. Kalau eta jadi nu kahiji iman, nu kadua amal soleh. Amal soleh eta penting. Iman saja nggak cukup kalau nggak punya jasa kebaikan. Nah naonna jadi kudu aya amal soleh. Kan kieu ya ari jelema mah terkadang jasana dulu ingat-ingat. Nggak pernah orang lihat-lihat dalam hatinya karena hati mah teu katempo nya. Puluhan kali mungkin Nabi menjelaskan ke jamaah di Kulgopilin aya orang dia nu nyaho posisi hate di mana? Ai di dia mah daging hate, lain hatena. Hatena mah wallahu alam duka di mana? Al-qalbu huna. Nabi katakan hati itu di sini. Daging hate. Nabi katakan begitu karena sulit menjelaskan sesuatu yang bersifat abstrak. Nyawa abstrak. Hate itu kan software, bukan hardware. Software, sekali lagi software lain softtek. Itu hate. Saya ngajelaskeun anak. Malah nepikeun ganyeun gambaran aya panganten anyar ka karak beberapa bulan pas ya tengah peuting.
galak salakina cek pamajikan anak maneh malalaki biadab maneh malalaki teu boga perasaan maneh malalaki teu boga hate cerekan aing penting ieu keneh cek awewena ieu lalaki nu ngalamun subuh-subuh berangkat ke rumah sakit hayang di ronsen ronsen dok ronsen dokter mah kumaha pasien hasilnya bagus, paru-paru, jantung, daging hati, livernya bagus. Kata dokter, ini bapak bagus, bapak bukan perokok ya, bapak bukan peminum, tarak kecuali keraus. Bapak bagus pak, ini hatinya bagus, ke paru-paru. Cek isi lelaki melotot, dok sih bener sih ya, aing keur peuting tos pasti aja pamajikan aing, cenah aing tegableg hate. Pikir coba berarti hati di mana? Mana termasuk sakitnya itu? Di sini eta pedah nyebut ke Nabi al-qalbuhuna ai perlu urusan hati nama teh bisa ditempo-tempo jelema mah hese jat lain jandela hati mah lain bujal aing hayang nempo hati sia bagus untuk dibawa bujalna lain maka penting iman mesti ada lanjutan amal soleh hajuna mah pan aya jelema makir ya aya nu pribadi aya nu urusan sosial. Saya sering ngomong, Pak Kiai, abdi mah jarang-jarang kene salatna atuh kumaha sia we. Bebas abdi mah. Kumaha sia we. Ya urusan salat masih aja Gusti Allah. Tetapi urusan kasosialan sampai kapanpun ente masih kawan jeung aing. Kudu kitu. Ulah ngarasa paling bener, paling hebat, paling surga, paling salamet. Awas ngade, awas orang dicangkal ulah kitu nya. Ulah gitu. Biasanya eta para mualaf nu kakarak resep kana agama, galakna luar biasa. Jangan begitu. Hati-hati nya. Urang geus kieu bae, geus ngeunahan kieu, Heeh. Jikir ramekeun deui nya. Ramekeun deui jikirna. Awas tar kamu. Setrap ku aing pokona. Bener we. Ya ramekeun deui jikirna ramekeun. Ya katanya enggak ke Bahrain kejauhan, enggak masalah, yang penting di sini aja. Di dia we. Di dia. Nah, ngartos nya. Tah hiji iman, dua amal soleh. Nu katilu watawa saubil haqqi watawa saubis sobri. Maksudnya apa itu? Yang ketiga, tanda-tanda orang selamat itu daek saling menasehati. Orang salah dielingan narima, batur salah dielingan narima. Itu yang keren. Ulah lamun urang dielingan lah sebelum ngelingan aing sih dican euy ceruk. Sok aya kan begitunya. Enggak, jangan begitu lah. Ulah. Ai jelema ngelingan urang teh tandana nyaah. Kalau orang ngasih peringatan, ngasih nasihat itu tandanya dia sayang ke orang. Ngerti? Karunya itu. Kalau saya jelema hasud. Orang hasud itu sebetulnya orang yang paling perhatian dalam hidup kita. Percaya kan itu? Ya. Lamun urang boga kabogoh, cok dengekeun sia ih. Mun urang boga kabogoh ya. Yang ditanya satu, kamu kalau sakit minum obat. Bener tante? Udah makan belum? Tahu ini ditanya. Udah makan belum? Aing ge geus lapar mah nyatu teu kudu beda ka siang. Tapi orang hasud lebih perhatian dari itu. Nu hasud mah nanyaan urang ka batur. Si eta geus boga naon, geus jadi naon. Lantep we hidup kita tuh selalu diauditing ke orang-orang hasud. Jadi ternyata orang hasud itu orang yang lebih mencintai diri kita daripada dirinya sendiri. Gitu. Maka Allah informasi lewat kanjeng Nabi. Orang selamat itu satu iman, memiliki sebuah kepercayaan penuh ngagantung ka Gusti Allah. Anu kadua, jelema nu beramal saleh, akhlakul karimahna luar biasa. Nu katiluna, jelema saling menasehati, meswasiati satu sama lain. Eta nu sakitu nu keren. Geus ngaji urang bae, ngaji diri masing-masing. Eta nu keren sakitu. Rek neangan naon deui coba aya. Hah? Atau eta kan? Jadi hampurannya abdi ieu mah ku saking terbiasa nah ya ngaji di Cicangkal ya, ngaji di daerah dia orang sudah enggak asing lagi lah ke abdi. Tapi paling tidak adanya abdi hayang manfaat keur dulur kabehan. Hayang bermanfaat keur kabehannya. Ayeuna mah sakieu lah amalkeun eta tadi insyaallah kita selamat. Soal sekarang pandemi yang sedang
booming, bukan hanya di Indonesia, kok di luar negeri kerja sarua ya nama kabeh tekudu buat babet kasasaha, tekudu sulah salah kasasaha, seuzon itu nggak boleh, seuzon nggak boleh. Orang sekarang kan nyalah-nyalahkan pemerintah lah, anu lah. Iya, saya juga akui di sana itu orang baik mungkin ada, orang jahat juga ya mungkin banyak, tapi kan lain kudu gitu, ngertos? Itu kudu nama kudu husnuzon orang kasasama, berbaik sangka, dan itu yang sering diajarkan oleh siapapun. Awas nya itu ulah terbawa suasana aina ya budak narora abdi sok sering oge nanti teh mariksaan di media sosial kan keramai kabar-kabar seolah-olah dibuat nyata gitu loh, seolah-olah rame. Jadi orang ulah terlalu iya dah ulah sing waspada, sing calardas berpikirna kalau mau men-sharing baiknya awali menyaring, saring heula awalna kakarak sharing. Ieu mah kabar nu can kudu bener jeung henteu main sebar-sebarkeun. Akhirnya kan suasana jadi gaduh. Bener tuh? Ulah sok nyingsilnan jelema teu meunang. Di mana ngojek urun ngojekna nu dagang es urun dagang esna, sementara manehna di imah keur boga tanggung jawab nafkah ka anak jeung keluargana areureun kabeh. Setelah itu awas, rotasi bumi sudah tidak berputar dengan aktif dengan baik. Intina cacahan kiamat tong kudu nungguan tahun hareup, mungkin minggu besok akan terjadi. Lamun geus kitu, awas, kita ini orang Nahdiyin loh, orang Nahdlatul Ulama. Kita diajarkan awas, ekosistem bumi itu harus tetap terjaga. Seandainya pun besok kiamat kolot baheula nyebutkeun kieu aya keneh bibit mangga lakeun ku sia bibit manggahna sanajan isukan yakin rek kiamat. Artinya apa? Artinya tetap aktivitas harus tetap berjalan dengan normal. Eta kudu bener ge ngajina. Yo mo asah bedong, asah arif. Gedung teuing aya babi anu rek bangkit, ih si koplok. Nah naonan kitu ulah kudu nyingsilna. Bangsa kita tuh bangsa yang paling kuat. Kurang apa kita 350 tahun lebih Belanda ngajajah negeri orang. Kuat nepi ka ayeuna orang Cicangkal masih marolotot kabeh. Kurang apa negeri kita kuatnya? Kenapa? Jepang itu 3 tahun lebih. Tetap kita masih jadi bangsa Indonesia kok. Nu penting dikirna sing balalener, manakibna teruskeun, jarah kuburna aktifkeun deui, tahlil-tahlilna di tiap rumah aktifkeun deui. Insyaallah kita tetap masih terjaga, percayalah kana sama gitu. Awas. Baru kemarin ada beberapa rombongan habaib kawan saya ke pesantren. Ada istilah bahasa guyon nyebut ya Kak. Kenapa ya lah Pak Kiai? Indonesia itu mesti manakiban loh gini. Manakib itu kan cerita Sultanul Aulia, cerita Tuan Syekh Abdul Qadir Jailani. Awas, pelambangan negara kita, lambangnya itu burung apa? Burung Garuda, burung raja wali, raja bahasa Arab, nah sultan, wali, Sultanul Aulia. Cek santri Sultanul Aulia saha? Syekh Abdul Qadir Jailani. Artinya Indonesia itu sudah pakai pelambangan Sultan Abdul Qadir Jailani. Kenapa bukan foto tuan saya aja pakai burung? Besi fitnah oncom. Sing paham. Selama Anda masih menjunjung tinggi ajaran salafun salih, insya Allah moal konflik lokal kayak cagir deui. Moal. Insya Allah salamat kabeh. Ngerti? Ulah sok neangan produk-produk nu teu jelas deh. Ulah kan cocok kan pugu cocok diterapkan di lembur urang kan cocoknya. Aya namanya cocok bae di lembur urang. Kartosnya geus eta ngaji mah nu kitu geus bawa balik ka imah rengse. Salamet insyaallah isukan paeh peureum paehna. Bener. Moh nyingsunan jelema umat seolah-olah dicetak jadi robot pembunuh, jadi robot penghancur. Ngapain seperti itu? Kita nggak pernah diajarkan begitu. Awas, abdi mungkin karena memang posisi abdi salah sawios bahasa nama sok merena sehat, merena ke ansor ke banser. Awas, kita ini diajarkan orang tua kita itu
bukan oposisi, tetapi kita juga tidak anti kritisi. Saat itu salah, tetap kita wajib kritik untuk itu. Iya, setuju dalam begitu. Atau kudu setuju jangan udah dicarekan udah dipotongin. Lamun aya predator di tengah empang, lain kudu ditogaran predatorna, bayawakna. Naon deui? Oh, naon nu sok ngadangan lauk. Naon sabab besi empangna kiru kabungkreung pae. Itu. Ngartos ayeuna. Wah, sing cerdas cara berpikirna nya. Nu penting eta mah aya nama urang amalkeun naon nu geus kadenge hal-hal positif kana telinga urang, kana batin urang itu amalkan jeung kahirupan sapopoe. Salamet ku sakitu oge. Kartosnya awas, geus ieu acara halal bihalal aya nama urang pake nu tadi teh hiji amanu usahakan kita jadi manusia anu beriman ka Gusti Allah. Anu kadua amilus solihah, step by step, tahap demi tahap kita lakukan hal-hal positif, hal-hal baik. Paling tidak di antara diri kita masing-masing dulu di keluarga. Ibda binafsi. Tekulu cacahan orang Australia jauh teuing, tekulu cacahan orang Surabaya mungkin terlalu jauh. Rumah Anda sendiri aja dulu rapihkeun. Daripada kudu ngeritik batur, daripada kudu mariksaan batur, aya nama pariksaan da awak sorangan heulaanan. Kartos itu geus pake bae di imah eta. Ngarekanan batur teu make kerudung, ayeuna mah dulu urang, majikan urang, anak urang eta bae heula rapihkeun. Teu kudu nampilingan batur. Ngantos tah eta ambilus solihah. Pasang dalam diri kita dulu. Engke ge batur nempokeun ieu. Ngartosnya. Ewas, aya istilah kieu, tak ada yang berbahaya di luar diri kita. Yang berbahaya itu hanya karena kita yang tidak bisa mengendalikan kita sendiri. Eta nu luar mah nu bahaya kabeh oge. Urang dicarekan ku batur, meureun tang kurak siana dicarekaneun. Kan gitu. Urang digirukan ku batur, meureun urangna digirukeun batur. Jadi sebetulnya di luar kita tidak ada satupun yang berbahaya. Yang berbahaya hanya karena kita yang tidak dapat mengendalikan diri kita sendiri. Artos. Bagus dong. Kita pakai. Anu terakhir tadi saling wasiatan, saling peringati, saling elingan. Nah, itu keren. Artosnya, geus sekali deui abdi ngadoa ci cangkal mah jeung dimanapun berjamaah berada, insyaallah salamet tina corona. Moal aya corona abdi geus ngomong tadi ka corona. Corona si aya teh eueuh cenah. Eueuh. Heeh, untuk antisipasi ya pakai masker. Memang perlu pakai masker, kamu budak ngarorannya pakai masker. Itu biar tidak terkena debu masa lalu. Kira-kira gitu nah. perlu supaya orang jadi ampura sekali deui nya, mudah-mudahan aya manfaatna ya obrolan. Sekali deui aya ngaji mata di cekap ti kiai teh botolnya. Engku macem-macem ngarang kiai. Teh botol segala. Teu kebagian ngaran abi ngapal urang beneran deh. Tapi ini kemarin yang singgungan tak eta COVID-19 ya. Abdi mah jadi kopi 9 gelas. Jadi ngopi we insyaallah jelema nu ngopi mah atuh moal hees. Moal keur ngopi mah moal. Kira aku keur ngopi molor. Nama geus kitu ngaroko-ngaroko ngopi-ngopi insyaallah cara rehat itu akhir. Nah, moal insyaallah. Rokok mah kan pembeda jelema sehat. Iya, orang sakit itu tidak ada yang merokok, Bu. Di rumah sakit nu ngarokok. Jadi lamun hayang sehat ngerokok. Itu. Cenah tareh kapaeh belum deui. Sempet deui itu hirup deui rokokna. Jadi geus malaya meunang geus bagian aing meudak. Bener we. Geus ini sakali di hampura bilih wengi teuing nya. Hampura sakali deui ieu mah pas sore we nya ngobrol mun aya salah abdi nu bodoh ece nya. Lamun aya bener eta mah murni daripada petunjuk Allah. Adapun itu kaharti pake teu kaharti mah teu kudu dipake. Hampura abdi sakali deui nya jamaah kitu keneh aya kait mengait misalkan dengan abdi ku abdi tos di hampura. Kitu deui abdi nyuhunkeun ka para jamaah sadayana nya. Kitu ulah barendungnya ulah parudungnya. Kitu sok tereh ka paeh nu pundung. Bener we. Di ditu aya abdi RT paeh. Tos itu ngadenge ka abdi. Kapan aing ngadenge hirup berarti. Sakitu. Amun nyangke ulin kemarin sadayana di atas teh. Tanya cekap meureun nya tos jam 12-an lewat. Sakitu nu kapihatur
wallahul muwafiq ila aqwamit thoriq. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.